Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Siang baraya-baraya Abah. Dinten ieu alhamdulillah urang mami wargi deui ye. Di Subang Kang Yaya ye tuh. Nah, Assalamualaikum. Ieu mah biasa nu tos teu Bireuti. Teu bireup deui ieu Artis mah sinetron. Kang Denny, ieu Batara Surya. Tuh Batara Surya nu naon damel naon Surya eta? Saya Yudhistira Purwa. Oh. Ieu si A ngadamel Dewi. Dewi. Dewi Subadra gitu. Bade Subadra eta mah bade terus janten mah da. Tah kumaha ieu cariosna ieu Kang Yaya teh tiasa katarik hoyong ngadamel wayang kumaha tah cariosna teh? Enten kawit nama ningal di YouTube, Bah. Jadi nontonan YouTube Abah terus asa ningal mah asa gampil gitu ngadamel wayang teh. Mun ai praktek mah geuningan aduh. Lumayan. Lumayan ngesang. Nya. Lumayan susah. Tapi dah asik. Itu pangintennya baraya-baraya ngawitan mah panginten nya kitu teh lah. Kolokot kesang nya kan nya. Ya, ruat leet. Oh, Peso we awas. Hati-hati. Lah, hati-hati peso. Nyepeng peso ge ngadeg-deg. Konsentrasi. Aya nu tinggal kalongan nya. Aya no, aya. Di ngawitan mah semangat dongkap ka dieu mah asa mintuh wae peso teh. Grogi. Grogi. Tah ieu ngawitan mah ngangge cutter ieu tah. Oh. Ngangge cutter ngarautna. Ya, alhamdulillah ayeuna tos tiasa mica wayang alhamdulillah. Salami diajar lah tos pajang sabaraha hiji Surya? Karena genepan bah lah. Alhamdulillah. Lumayan. Ini tos tiasa genep teh. Mohon abdi opat panakawan. Oh ya opat. Di Apa mah ya sakotak mah. Lebih pada bah. Tah megangna mah kitu. Kieu, kieu. Tuh, daya ieu ngadorong. Tuh. Gitu mah. Terlupa. Kabarana baraya-baraya ieu. Sahuran Kang Neni lah. Mohon. Mana ya teh nu dongkap. Ka baraya-baraya Abah Yan Scrap anu di mana wae ayana, ti kidulna, ti kalerna, ti wetana, utawi kasepuhan kasepuhan Abah Bisma nu linggih di Bogor. Bogor kaki Gunung Salak, teras Kang Dede Raut, Kang Dede Raut di Bogor keneh, Kang Wawan oge. Kang Wawan tabungsu anu di mana Kang? Di Bogor keneh sami. Teras ka baraya anu aya di Ciamis. Ciamis kasepuhan Abah Cecep tah wilujeng rehat ah ka kasepuhan. Repot. Teras di ditu teh di Pangandaran teh aya nya Pak Abahnya. Ready, ready. Kang Redi. Kang Terus Redi, Kang Omi ti Ciamis. Di Ciamis keneh wae eta. Teras di orang Priangan Timur teh da seueur anu di Garutna Kang Pian. Pian, Kang Ai Yusuf eta Ai Yusuf aduh. Ustad Arum, Wah. Ustad Arum. Ah, Ustad Ustad. Arum mantan catrik. Mantan catrik almarhum Abah Asep di Giri Harja Tilu eta anu kantos ngibingkeun ieu Rigi Gatot tah eta Abah Arum. Teras di ti Priangan Timur ngalih deui ka Bandung ka aduh Ki Adi jiga nu hayang dicekuk Ki Adi nah ngalajokeun ka lanceuk sia. Korek ka dieu. Heeh. Aduh Ki Adi terus deui Ian, ka Mang itu Uje, Mang Uje. Ka Sumedang, ka Sumedang, ka Adian. Uje, Adian. Aduh, teras deui. Kang Dai, Kang Dai Subang. Kang Andai di Subang. Pangandai ti Subang ieu tetangina dulur ieu nu enggal. Di ka Cianjur Selatan ka Kang Dadang, lain napikeun duit Kang Dadang. Kang Dadan, Kang Dadan. Kang Dadang, Kang Dadang. Dadan Moker. Ya, Kang Dadang Moker mah di Padalarang. Padalarang deh. Eta Kang Dadan Dadang mah anu di Kadupandak di ditu. Terus di Kang Roy, Kang Roy anu di sisi laut. Nah, Roy mah orang barat, emang Kang Roy orang gitu. Kang Roy anu di sisi laut Eta nu ti itu. Banten nu kamari Di Sinang Barang nu di Banten teh saha nu kamari teh? Ai Tohirin anu di sisi laut itu di Karawang. Cilamaya. Nah eta anu aduh lieur bah euy. Eta. Teras deui ka Gio. Gio anu di Soreang deh. Ieu anu di Soreang. Hamzah. Hamzah eta Hamzah ya. Wangi ka dieu. Eta mohon anu kantos wengi-wengi ka dieu salamangsa. Batur tidur manehna ka dieu. Teras deui Kang Jo anu di Jawa Timur apa? Iya, Kang Johan. Aduh, Kang Johan, Kang Johan haturan ka dieu. Ah. Iraha bade ka Bandung, urang collab sareng Yan Scrap. Gus Kris sareng Yan Scrap. Engke orang collab. Terus deui mung sakitu nu rupina nu deui saha deui. Di Banten. Nu di Banten teh hilap deui namina teh. Kamari lebet. Nuhun. Nah, gitu baraya kanggo kanonoman-nonoman sport si Bung Sua, si Ai Surya sareng Anja cing rarajin penerus Yan Scrap. Yan Scrap anu selanjutna mudah-mudahan cing dikasihan kelancaran. Amin. Amin. Sok ai kayaknya biar ngobrol atuh. Buka ieu. Tah ieu kumaha ieu Surya ngawitan ayeuna mah rada didukung ku bojona kumaha tah. Sok caritakeun atuh. Janten kawit nama meureun panginten tina hobi mah meureun nya. Sieun ngaluarkeun artos panginten nya. Ayeuna mah meureun tos ngical mah karaos ku anjeunna gitu mah. Malah ngahasilkeun ya. Anjeunna ge jadi semangat gitu ngadamelan acukna enak mah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rezekina eta. Kerja sama. Mohon Alhamdulillah. nya ilmu nanti abah jadi tambi. Itu panginten. Itu nama. Ya, bisa. Alhamdulillah ya baraya-baraya abah salami ayeuna di lalajar teh. Ketika dinten ieu teh tos biasa ngararical panginten nya. Gitu panginten. Engke mah kapayun peryogi acuk-acuk kang aya penakawan da ayeuna tos aya ieu. Aya Kang Yaya. Kang Yaya. Muntah. Katun ukuranna we muhun. Urang Cijengkol. Cijengkol. Cijengkol namina teh. Aduh, anak ojek Di Bandung Bandung ge aya tadi wah. Cijengkol pan Ayam. Cungleuit. Nuhun ka Cijengkol itu namina teh. Nah, kitu panginten baraya-baraya abah. Tadi nama ngatosan nu wargi-wargi sadayana tapi aya Pamengan. pamengan panginten nu sanesna mah. Habis dan ieu mah panginten ditutup wae ku Abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.